Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui simkuring Lukman Arif Lukmana dina Warta Sunda. Pamarentah Kabupaten Pemkab Kulungkung mimiti ngalakukeun pamulihan di Kacamatan Nusa Penida. Sanggeus lumangsung banjir bandang, akses umum kanggo wargi kiwari dibuka. Kaayaan ayeuna anu tangtos akses umum atos dibuka. Sanaos di Desa Pet seueur wargi anu aya keneh jalan anu teu acan tiasa dibenarkeun. Sanggem hulu palaksana kalaksa awak penanggulangan musibah wewengkon BPBD Kabupaten Kulungkung. Putu Widiada 14 Desember 2021 Widiada ngunggulkeun Caarongka anu lumangsung di Pulo Nusa Penida. Lumangsung alatan hujan deras sapeuting pihakna menangkeun informasi ti awak meteorologi, klimatologi, sarta geofisika. BMKG yen lumangsung hujan ekstrim di wilayah Pulo Nusa Penida. Informasi ti BMKG kamari aya hujan ekstrim di sababaraha wilayah Nusa Penida di luhur. Perkiraan hujanna tabuh 11 atos mimiti turun. Lamun di wilayah handap, hujanna mimiti tabuh 3 dini dinten. Tabuh 3 cai atos mimiti tumpak di pilemburan anu aya handap cenah. Nah, pamirsa, mung sakitu wae warta berita singket anu tiasa ku simkuring dugikeun. Wilujeng patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.